Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Puput Fitriani kelas 11 IPS 4. Bade ngadugikeun biantara ngeunaan kemerdekaan Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sateu acana hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu tos maparinkeun rahmat ka urang sadaya. Dugi ka urang tiasa kempel dina acara dinten ieu. Para hadirin nu kusimkuring dipikahormat, Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru anu dipikahormat, sareng rerencangan anu kusimkuring dipikacinta. Alhamdulillah dinten ieu urang tiasa kempel sareng patepang rarai dina rangka meriahkeun Hari Kemerdekaan Indonesia. Urang periogi ka uninga. Yen di zaman baheula teh seueur pisan pangorbanan para pahlawan dina ngabelaan kamerdekaan Indonesia. Matah ku kituna urang salaku panerus bangsa sareng kedah neruskeun perjuangan para pahlawan urang. Carana nyaeta diajar sing giat pikeun ngawujudkeun cita-cita urang ngajadikeun kahirupan bangsa Indonesia. Seueur keneh hal-hal anu tiasa dilakukeun ku urang sadaya salaku generasi muda dina ngeusian rangka kemerdekaan Indonesia. Contona, ngajauhan narkoba, ngajauhkeun diri dina pergaulan bebas, tawuran anu ngabahayakeun nyawa jeung sajabana anu mawa pangaruh buruk ka diri urang. Hayu urang sami-sami ngalakukeun hal positif atau aya mangpaatna jang diri urang. Misalkeun nyieun prestasi di sakola, seueur maca buku nu berguna jeung sajabana. Rupina mung sakitu pidato ti simkuring. Hapunten bilih aya cariosan anu salah atawa kirang meureuna dina hate aranjeun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.